Bismillahirrahmanirrahim. Ieu panginten cara alami anu dilakukan ku abi di kampung kanggo ngalanongan batuk. Tah jadi carana teh nyadap kapol. Tah sapertoskeun kieu nya tah. Tah ieu kapolna 2 oge cekap, pelengkungkeun, tanean ku plastik. Tah eta teh simpen heula salami sawengi atawa sadinten. Engke saatos salamina sawengi sadinten canak langsung dieueutkeun. Insyaallah panginten ku syariat kieu batukna bakal damang. Hatur nuhun.